Kabeh jelema boga kaleuwihan jeung kakurangan. Kabeh jelema oge boga beda-beda pamikiran jeung kanyataan anu eukeur dilakonan. Contona urang, urang rumasa masih jadi jelema anu loba kurangna. Matak wajar lamun loba dihina. Nya, urang geus biasa dihina. Dihina ku jelema-jelema anu geus ngarasa leuwih bisa jeung leuwih boga. Tapi sabenerna jelema teu pantes ngahina ka sasamana. Jeung biasana jelema anu ngahina nyatana teu leuwih alus jeung jelema nu dihinana. Tapi baelah, karena makin loba nu ngahina ka urang justru jadi doa. Doa anu nyieun urang sadar bahwa jelema euweuh anu sampurna. Jeung anu penting mah urang moal saruana.